Siang, maka lu jangan menikmati hidangan yang telah disediakan. Kumaha kadia kumaha dalah abdi berayu tungtungna abdi nyorangan nebongan abdi rayuna degang lain kurang kata ayo sebab ngapok jadi lari pikiran kanu itu bogohku gemoinan alah kanu iya bogohku agenah asih bagang lain kurang dahar loba ka bogoh jadi rariwe aduh iwe aduh aduh riwe riwe dician sorangan bagang lain kurang dahar ajo ya deui bingung pipikiran ayo mama kali payu bingung pipikiran dasar buaya dua kali mengerti lelaki juni gara-gara kuring kepelet pula lelaki mata duitan ayah kere
sangka gening saruan nama mari dua sebelas dua belas aku nama si bujangan apanya hal atas rimbitan anak nang dasar buaya. Gara-gara kuring kapelet kulalaki. Alas ya. Dasar buaya.